Bang Gondrong. Naon ta? Kita kudu tatarucingan yuk. Ayo tatarucingan, kaposen. Tebaknya? Sok. Jam naon anu tiasa nembang? Jam naon anu tiasa nembang? Jam HP? Sanes. Jam dinding? Sanes. Jam naon atuh? Jam rud. Nah, bisa jam rud? 30 menit kita di sini tanpa suara. Tos. Duh, Mang Gondrong, hayo we nongkrong ke kebun kapol. Iraha teh diajak ke tempat wisata anu indah. Bosen nekeran. Tarua, Mang Gondrong ge. Kumaha keun deui atuh? Hek atuh geura gawe melu ba duit. Kan yo ge keur gawe. Oh, nya Mang Gondrong. Naon? Siapa kudu tatarucingan ye? Tatarucingan naon? Tebaknya. Kuya naon anu beungeut nagoreng patut saalam dunya? Kuya naon anu beungeut nagoreng patut saalam dunya? Heeh. Kuya anu dina cai? Sanes. Kuya di ruhakan? Sanes. Kuya di darat? Sanes. Terus kuya naon? Kuya, ku yakin itu beungeut Mang Gondrong. Nah, bisa gitu. Eta beungeut. Nyata, bibi gaduh tatarucingan ya Kang Wita. Tatarucingan naon, Bi? Tebak ya. Mas naon anu ditinggalina pika serieun? Pertanyaan teh asa teu nyarana mungkin. Ah, sok we jawab. Mas Jai? Sanes. Mas Pera? Sanes. Mas Gundro? Sanes. Terus mas naon atuh? Mushroom. Nah, bisa mushroom, Bi? Tinggal itu penontonnya seri. Hai sahabat Basroom, terima kasih ya yang udah subscribe channel YouTube Basroom. Dan yang belum subscribe, silakan subscribe. Jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari Basroom. Hatur nuhun. Salam sehat selalu dan selalu bahagia. Mang Gondrong ngiringan moal. Ye. Ngiringan atuh. Heeh. Dadah.